geogeri itu udah ketuae. Mau nyanung lagi, upah mana sok ayam gitu, ayo ini mau nyanung, ini mau. Wah, mulut tadi cekek, Pak Guce Imas, kedulu-duluin. Nyanung-nyanung, wah galak, Cek Imas, Pak Kade. Tumpah majikan, pikannya, ya, atuh celah, abu manyana. Aduh, agus, ngomong, kata majikan, demi Allah, mama, sumpah lagi. Ayah, mau kagoda pun ini. Hujana Allahumma ja'al sayyiban nafi'an. Ya orang mah lodoh yang hujan, hujan yang ngelodoh. Dieun jeung mah. Kadang-kadang gara orang sangka wae ka Allah teh. Aku miskin, wah gusti ka abdi teh padahal Allah nyiptakeun lalaki jeung Allah anu ngabungahkeun jeung anu sok membikin kita tertawa dan menangis. Allah yang membikin kita laki-laki dan perempuan. Allah yang menghidupkan dan mematikan. Sekurang depan gitu. Allah anu ngabeungarkeun jeung Allah anu ngabeungarkeun jeung eueuh cenah Quran eta mah. Gabah nyebut Allah ngamiskinkeun. Makana baca Quran tadarus surat An-Najm. Allah mah lain anu ngamiskinkeun. Wa annahu huwa aghna wa aqna. Ma Qur'an nage Allah nu ngabeungharkeun jeung nyukupkeun tadengekeun. Jadi lawan beunghar teh cukup. Nu sok kamiskinkeun mah diri maneh. Nah gusti mere rezeki teh teu cukup, nu cukup nyukupkeun mah Allah. Padahal kulak cangeum bagja awak teh disesuaikeun jeung kamampuanana, tinggal syukuran kanu dibikin ti Allah. Tugas kurang lain neangan rezeki, tong diteangan rezeki mada geus aya. Niupkeun roh Allah kana beuteung euceu waktu dikandung teh jeung rizkina suproh kana janin anu dikandung jeung rezekina. Jadi ulah diteangan rezeki mah dijemput, kitu bahasana. Dijemput mah geus aya, dijemput air rezeki telah di tayangan mesaro. Kuma ngejemputna supir mawa angkot eta ngejemput rezeki, tukang tani melak non di dieu non sayuran teh naon sing bener wortel lobak non deh nya tingali weh ka aya eueun na bagasi eueun na bagasi hok teteh hoak. Lihat, tapi engke bukti nak bener di dia tempat sayur. Tapi engke nggak bagasi ayah awe. Pas engke pas balik muka bagasi awe, berarti waduh. Berarti di dia tempat hoa. Kitanya. Jadi tukang tani ini ke kebon, tapi ngejemput rezeki. Gitu. Ajengan ngajar ngaji. Rezeki nanaon, lain di santri. Allah mere rezeki matak mual ayah ajengan jajalu. Eueuh dongeng ajengan sangsara. Ajengan mah tibaheula ge suluh dipangalakeun ku santri. Sawah dipangnyayankeun, panganirkeun ku santri. Macul ku santri. Tapi eta santri nu mantuan ajengan tara ngaji, aneh balik mah bisa ngaji. Eta aneh mah geus eta mah kumaha Allah. Sabab bukti tawadhu kana jadi guru ku Allah dibikeun salah sahijina. Perkara nu teu manfaat ti murid teh ti guru ka murid teh elmu teh gara-gara suudona kolot ka guruna eta murid. Syekh Abdul Qadir kabuan murid. Muridna teh dipiwarang babantos we di bumina. Tiap tuang Syekh Abdul Qadir sesana sasana diteraskeun ku anjeunna ku budak eta yeuh tuluykeun. Yeuh tuluykeun aya jelema asur ngomong ka kolotna. Yeuh cadah budak anjeun mah lain ngaji dibabukeun ku Syekh Abdul Qadir teh. Di titahan weh daharna kesesa sih gak ucing kolot, nah ceritana kaprovokasi datang teh memang ketingali tuangin pada Syekh Abdul Qadir sesana diasongkan kita muridnya dituang berarti cina beja teh lain bohong akhirnya dicabut ta budak teh dibawa balik ta si santri teh di jalan ditanya ku bapaknya ada bapaknya ajengan ditanya segala pertanyaan bapaknya kajawab geni anak ente jago ngajin
balik deh kita rek diantarkan deh ke Syabul Qadir. Saya Syabul Qadir hampura kuring mau narima deh anak anjir sebab iya ilmu budak lengit keberkahanana gara-gara suuzon inung bapak nakan jadi guru dan ngeken betak saya telah mengguru ngaji minta iuran ke tong suuzon mengguru ngaji minta iuran nol pesantren teh minta iuran bisnis matak pantas terberkah anak siang karena belet di pesantren yang kita tahu apa ada imun bapak negara romdom mikirnya tempur ada wih makia jalan mana itu kaya deh ingkuna naon pan sok ayah nukitu bener tapi mana lamun iurat di sekolah bade study tour wuuuh kemudian sakala dijual pakai study tour padahal ulin saya tulis study tour ulin pakai tulisan study tour non study na ulin ini kan Jogja abring-abringan di Paroto di Borobudur Malioboro balik dari perbahan studi pakai ancaman yang tidak ikut tidak naik kelas dan urusan apa siapa study tour yang tidak naik kelas bener tuh keseraredan sugan cek aing ke pendidikan teh nah, maka pendidikan yang terbaik itu adalah pesantren non Indonesia terboga pesantren, bah hegemoni non muslim di Indonesia. Oh malu kalau makai lapan, salah gak ngalirin. Itu mah bahasa dokter hegemoni mah, bahasa mah ici mah bahasa rakyat yang biasa. Kurangnya, kurangnya Pak Jujun masuk diturunkan bahasa teh. Tidak bisa nggak ngebahasa gaya apa, tapi kumah jelma di harapan anda. Jadi payun para toko mungkin ngerti, eh mah ici di tukang hegemoni hegemoni gitu. Tapi kurang kahati ku KBH-nya, ya. Pangaruh batur ka urang bakal leuwih berajalela untuk urang mah sakieu aya kene pasar. Cak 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 aya pesantren. Pangaruh batur ka urang kacida gedena. Pangaruh teu balegna batur ka urang kacida gedena. Coba tinggal budak nyara peng handphone. Emang ngerasa urang lain TikTokan? Kesel aku dah aing mah. Zaman baheula mah budak ulinna teh jauh di kamar di imah baheula mah ulin teh budak teh jauh seutik pan make jampe. Tong jauh teh ulin teh pamali peringkat ka dengan pamali teh padahal teh kene ka tantang pangijeun jurig pamali teh. Tapi mun kolot geus ngomong pamali muring ka. Ayeuna mah pan ka kalaluar budak teh saware cari cingna di kamar. Cek inungnya tena bager pun anak balik kamar teh eh di cara keluar aja di kamar weh tapi pas ditempo teka jero ker main gadget weh Mobile Legend molor deh jam 2 peting subuh kaberangan digeingkan ngam amuk-amukan ke inungnya bener tuh jadi contoh ku inungnya pan isa gelain sholat nonton sinetron Cinta Samudra beres cinta suci lupa ke cinta samudra beres cinta suci beres resep ningali pasiana si Monica jeung si Marcel perbut enak si Sandra mah ngajedog tapi gede amok bijeng goreng ada si Sandra kenapa ngece siapa ditutunyu ke aing nao kita Pak Jujun ke apa emang kalau gue apa mas bula masalah buat lo nah urusan namun kuring apal emangnya kunaon soal bantai ta fitnah ulah waka mitnah tabayun sabar tuh tabayun bisa fitnah gering Pak Jujun apa demi Allah uing can pernah lalajo sinetron Cinta Suci gening meni apa Monica pasnya jeng Marcel perbut anak pan anak uing buksu nusok lalajo lalu rek ini sekolah isu-isu sok laporan kayak inungnya dicatat ke uing tanya ke non eta mah sinetron nu keur ngetren batak dicatet keur mancing maneh nu tukang lalajo apa sia tukang lalajo baheula mah pan subhanallah makana jujur aya ariat jeung pas saya teh bunga kuring da baheula mah pan tos budaya jam 5 teh budak teh geus digiringkeun ka masigit zaman breto zaman naon teh breto Breto milenial kan jadi karena ayah mah siap kan jadi asyap santai jadi santuy
brother jadi brai. Udah engapan juga garelo, santuy brai. Asyik. Cek mau mal apa lo? Cek mau baca kitab wae sih. Cek mas mau baca kitab wae, cek mas mau mal apa lo? Asyik. Ntar kita deh ulang-ulangnya naon. Subhanallah. Kapungkur lama digiringkan, diabringkan ke masjid. Atau ajengan tan kapur palaguna ge. Pasora beduk batur tanda geus magrib. Geus mitarere ulin ngajak ka masjid. Kan kitu laguna ge. Belah kulon. Ngajak muji. Wah, eta pasti budak baheula eta nya. Nah, budak eta apa sih ngajarna dogmanya, huh? Balik ini karena nostalgia zaman urang keur baru datang gini. Tasora beduk batur tanda ges. Gesni tarere ulin ngajak. Belakulon. Ngajak muji. Kayang agung. Dengarin lah budak yang lain. Ayo nama lain budak teh. Dikobong wae, dikobong ariat. Pan karya tadi narang kering ada buat maghrib teh. Kemarin kau masih. Bersamaku menikmati rasa ini. Berharap semua takkan pernah berakhir. Bersamamu, bersamamu kini. Beda sama nama ya Allah. Belum mana ada ibu-ibu waktu sholat nonton sinetron berarti. Bukan lama diuk nasa jada. Kaku duna mas zaman aina. Gejel manu cerdas mah. Uning ibu cerdas mas selalu bilang pinter. Nu pinter mah loba. Indonesia pejetak ujel mah pinter. Eta garong-garong di Jakarta teh pala linter teh. Dalam untuk pinter mah lo bisa korupsi. Bener teh. Tak bisa ngebangsa tutra ya teh pinter. Tak saluran pinter aja cerdas. Cerdas, lamun cerdas mah ye ngagunakeun nu kieu patut ge ye. Jelema cerdas mah kudu guma, bersyukur boga nu kieu. Mun baheula mah Quran kudu dibabawa, mau musaf mah nya kana angkot mah Quran. Bener teh? Ayeuna mah mawa handphone cukup tapi na beus, na angkot, na naon wae keur ngantri di ATM bisa tadarus ti dieu. Keur jelema cerdas. Kuringa cerdas. Ngacerbodas. Kerja lemak cerdas mah, ya teh jadi manfaat kerja lemak cerdas. Coba ini tuh KB, mana kayak gadget, dari 30 pulsa sabarnya kayak apa. Tapi kapas saya yang salah kipan, yang ayah pulsa ante. Tapi uang balanya apa di korting sabarnya. Alus, namun dipakai tadarus, tingali. Hampura, ada kudu dicontohan, cek ayah nama. Pan buka WA, buka Instagram, buka Twitter, buka. Tapi memang muka ayat Quran heula saaya. Manya WA-na dibaca ari Quran-na teu dibaca. Jadi kuring kudu maca sabamu dia diliwat ka uing kaliwat saaya tadarus. Baca kurang teh cicing, buka kacamatana deukeut mah. Mun jauh tak kudu make kacamata ye panon geus riweuh gara-gara loba ting nempon ini ye. Bismillahirrahmanirrahim. Wajahu qawmuhu yura'una ilaihi wa min qablu kanu ya'maluna sayyiat. Qala ya qawmi haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rasyid. Tutup hapekna paruman. Ajak maca WA, buka WA na tu ayah tiba baturan uing tiba majikan tercinta gitu. Ayah gimana sekarang badannya? Strumnya masih kencang kan badan aing asa ayah nyetrum gitu. Masih kencang tuh dek cintaku itu tuh tutup deh uing WA nak kena yang kayak dibaca dibalas nama pare mandi HP na tuh pare nges hayang deh muka WA. Buka HP-na, buka deui HP-na. Tapi memeh tuluy aya
ayat selanjutnya. Seayat deh itu tingali. Mangnya weh anak dibaca di ayatnya diliwat. Baca lah ayat datu nok sete. Allah kodalim tamalana fi banatika min haqti wa inna kalata'adamu manurid. Macet jalan reka Bogor uing ayana macet puncak. Daripada amuk-amukan nyerekan Jokowi, pada Jokowi negeri sare, ayo sih ngomongkan di Cianjur, nah naonan uhartin. Bener tak? Meninta darus, pencet panah muka belah dia hijito. Ola lau annali bikum uwatan au awya ila ruknil syadid. Terus pencetan, ti dia tepi kaci awi, macet, bisa dua jus beres. Tak etak kerja lemah cerdas. Kerja lemah bodoh mah, ngan WA-an weh, jeng babaturan SMA anu reunian kamari. Apa kabarnya? Tentunya bahagia dengan suami kamu. Ah jangan tanya bahagia, aku suka sedih. Emang kenapa gitu? Sok aja terbuka kan kita sahabatan. Ya sebenarnya aku ini kecewa, suami aku itu suka menyakiti aku. Kasiannya wanita secantik kamu, meskipun kamu sudah tua, sudah masih cantik, kok masih bisa disakiti? Kalau aku punya istri seperti kamu, gak bakalan aku sakiti. Pret! Langsung Musya dijawab, iya ya, aku juga suka sedih, kurang apa? Aku pada atuh loh, ya beger, siatnya jeng kebaturan pejaman bahulah, haram jadah. Pak jujur ngaji kan nih, haram jadah ya. Hah, dia laki itu haram jadah. Gablek salaki, weaan jeng laki saja, mending ngajablai sekalian. Bener tak? Ya. Ini hari tete ngaji, nah jauh ngaji gitu, pan kan nyeritakan zaman, ayana. Jujur mah ngaji na to the point, pan, temen dia tuh bisa lila-lila, pan ngaji na. Katak lila sakedeng, lu penting esina. Kan tadi Dodi di cerah para ibu-ibu mesarolek gitu cerah akang tak tadi akang tak disingkat ngomongnya mau balik ya singkat tuh akang aku sambutan tadi singkat maksud akang singkat mana abdililah gitu ngerti ya tadi tapi sambutan akan singkat tak apa loh mun akang ternyata kades nyarahon lanci panas akang tukang nyarita tak gitu enu ngerti mah tekudu pidato dages nyahon tukang pidato bener tuh itu tekudu pidato cukup eh ajengan mangga nyangakeun di ibu-ibu di dieu teh palay ka ajengan tos kangen sok urukan we sina sarole pan kitu mata kuing naik langsung teu basa-basi nyaritakeun zaman ayeuna karunya ka salakina mending salakina nu ngarti ngadidikna nu henteu kedeun datang ka uing Pak Kiai pun bojong mah cenah aneh gaduh kaistimewaan naon pun bojong mah lamun wengi pami bobo teh Pami bobo teh sok dituruan ku simut pun bojo mah. Namun eta cahayaan Pak Kiai. Duka gaduh naon pun bojo teh cahayaan hurung jero simut teh. Cek aing kale cahayaan pabajikan sieuna weaan jeung laki saya. Ustaz Sam di kelas ya di UPTKI Samsudin urang Cipanas. Kitu. Cerita jadi eta mah lalakina nu boloho. Ai mah ya awewe nu boloho. Budak nanya salakin kita WA-an leh main handphone pikarek ini ngantorek ini sekolah ge ceuk pamajikan teh teh bapak teh anak rek dahar oge WA-an leh budak sekolah teh kudu mah maca pelajaran sok dalara sarapan maneh maka mah ningalian we HP apal teh na hari naon sebudak teh henteu hari Kartini eta teh nyaho teh maneh Kartini teu apa da sia ningali WA ningali WA-an we ningali handphone we coba maca buku budak ayeuna mah da balikeun ari mama apal teh Bu Epa cek ini nih, ntar apa, saya gue pak, mata tong masak wae, tinggalian handphone bapak. Jadi, cek kuring keur nyaritakeun naon ya teh, keur nyaritakeun fenomena. Keur nyaritakeun masalah-masalah zaman kiwari, keur nyaritakeun penyakit zaman ayeuna. Loba penyakit ayeuna teh, loba, matak aya pasantren teh kudu bunga. Anak di pesantren gente kudu bunga lain niceun budak karyat teh kajen ayeuna paureun cai jararawuh tapi engke di surga ngahariji daripada ayeuna ngahiji apa di dunya pun anak batu anak emas pun anak bae ih aceuk ka budak anak mah asa nangeuy nok beureumna teu tiasa tebih euceu mah alim budak di pesantren gente kumaha euceu atuh meureun euceu sedih lebay mending paureun cai ayeuna jauh cai sawiji putra tilu di mana nu kahiji di Gontor nu kadua di Ariad nu katilu di Al Johari di Pajujun oh kitu aja semua
Jadi mulai aja si Akang ya, cete jongjon. Aku sepin tersepi dan kayak di surga bakal ngahiji. Kita atuh yang lain. Ah, alim abdi mah pajuju pasantren ke atas ada di dia. Bahkan ayah bapak-bapak ngomong kieu, abdi mah pajujur alhamdulillah sukses abdi mah hirup teh. Moal aya di Cipanas depan suksesna abdi. Anak lima, abdi mah geus tenang maot oge. Budak lima anana geus boga imah hiji sewang real estate. Harga mah 5M. Cipanas kan mahal. Abdi mah boga budak lima anana geus di bawah sawah geus 5 hektar. Abdi mah anak lima anana geus miliar der kabeh. Depositona geus 10 miliar sewa. Pokona abdi mah jongjon pajujur mun maot oge moal marolot moal bae molotot. Cek uing, heeh. Akang sukses anak na lima, geus boga mobil aralus, geus boga deposito miliaran, geus boga tanah lega hektaran, geus boga imah miliaran, real estate. Rek nanya ka Akang, ai budak nu lima eta geus bener salatna acan. Geus bener ngajina acan. Geus harudang subuh, geus daek tahajud acan. Lamun acan, wah sombong gablek budak geus diwaris harta sakitu lobana. Karek bisa ngawaris harta, tapi sholatna masih kerek kudu dititah, ngajina masih balelor, tahajudna masih kudu diudangkeun. Maka bapak bukan pemimpin yang sukses, ibu dan bapak adalah pemimpin-pemimpin yang gagal membina anak di dunia. Kadengnya odah? Dah kadengnya dah? Jelas teh yang ditawing jelas. Jadi geus ulah-ulah salah deui mun boga budak. Kade bisi diimah bedegong, kapasantrenkeun, titipkeun, reka riad, reka mana terserah. Nu penting di pasan, nuhun kapasantren, kakiyain masih kena resep ngabina di pasantren. Da loba kiyain nagus tepeduli di pasantren. Aya, makana bunga ayah kena ajengan ipin, bunga ayah kena ece imas, bunga ayah kena kiyai-kiyai di Cipanas. Anu masih peduli bahkan beliau terlibat langsung membikin pesantren, membina anak-anak kita. Mata ucapkan terima kasih pada mereka. Doakan kurang sadayana. Mudah-mudahan para kiai di Cipanas sing paranjang yuswana, sing sarehat, sing berkah kulawargina, sing istiqomah tetap dina ngajarkeun elmuna kapala putra urang sadayana. Al-Fatihah. Urang kintun doa ieu teh tapakna pangeresa mama almarhum. Makana haul tiap tahun, haul tiap tahun, haul kanggo mama Kiai Haji Noh. Mukaddas ieu teh tapak amalna. Nu taun kamari ko taun harita kukuring dibaca. Moal aya al-Aryad upami teu aya anjeunna. Mata urang kintun aosan Fatihah ka pangeresa mama almarhum sabab ieu teh amal anjeunna. Urang mah patihana nguihkeun amal anjeunna. Anu akapungku ditanam di Ardian. Dia mama, Allah ngampuni segala kelepatanana. Ampun tanah yang nganam ngaganjar segala kesayanana. Ditempatkan di sisi Allah, di tempat anu layak, anu bagja di akhiratna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hei, tak sebelah kita ini ngali jam teh pasang udah ini menang ini jam teh itu. Kalau ti iman ini ngali jam. Nah, urusan kan abdi ini ngali jam keceri. Sok ningal kalpuan batur senang teh teuneunan. Lah urusanna abdi ningal jam ceuriwe coba. Sieun diret eureunan suudzon eureunan. Gawe teh goreng sangka we. Samore eureun aing mah rek nyeol jam teh. Ternyata ngomong sakitu ge geus 30 menit ngomong teh kita tadi sakitu mah eureun atuh. Era aing oge bukan ipin. Amplop besi transfer di hulatku. Mulai ngajingan setengah jam, ngerapkan pisang. Cekat mipi tekin bayi, dah pucuk walum, ayina geus beres urang anaknya. Balik ke sayuran pinuki, tuh cekat mipi. Gitu, bu. Teraskan ya, teraskan.
Moal capek moal ibu. Moal. Ini capek mah? Ini agak senyaho yang ditipakan. Kembali capek yang asal balik tidak cager. Amin. Tuhan kurang dia tadi sekali. Kau dipimpin kau kajengan. Dan mudahan nyerepet ke aras. Sebab iana wing. Si Ucil ke Cik Imas. Tara Cik Imasan nyepengan lalaki. Kecuali tadi wing di doaan ke Cik Imas. Ditotok tongongna. Dipoto malah mah gitu. Tara. Mudah-mudahan we. Doa ti sedayana. Jadi ijabah kudus ke Allah kuring. Walakri di sabihara di hari. Tuhun doananya cedah itu jelma soleh humpul. Itu soleh mama daratang. Mual gitu. Tadi itu jabah hujan kan gede tadi itu. Karena ges ngarium berarti tikar hujan keneh lalu lumpang nanti itunya. Parapa itu kadirnya sabali parapa. Mudah-mudahan upapa pang tebina pang sirna ganjaran. Amin. Pang sirna tanah nuka lengkahanana. Jadi kita lengkah ganjaran, lengkah ganjaran. Abdi mah panjujung pang tebina wot ini tuh pang sirna ganjaran. Abdi mah naik motor tapi tetap apa? Lebih loba naik motor. Sebab tanah nanti kaliwat baru ketinggalan. Kita pedahkan lempang naik motor nggak hulung angkeng naik lempang kita capek-capek nggak dia motor nih motornya tapi lebih lupa awet tanah luka lewat kating sampan hati naik mobil komor buka mobil mah opak banget opak kali lipat kan ya nana nggak mata pun hal yang lupa ganjar namun kapan aja naik tolong 12 banget tolong-tolong. Geus. Jadi tadi kuring merangkeun pentingna ya pondok pesantren. Berterima kasih lah Indonesia masih punya pondok pesantren. Makana pangaruh mana ke Indonesia. Moal siga kabatur gampang nerekap. Tuh ka Arab Saudi we gampang nerekap dan naon-naon ge. Indonesia teu bisa. Salila aya kene Aryan. Salila aya kene Al-Jauhari. Salila kene pesantren-pesantren usia jeung pager eta teh. Makana babinsa jangan mencurigi pesantren. Polisi temenang curiga ke pesantren. Kau mau dianggap pesantren anti Pancasila. Justru nanyakan Pancasila, tanyakan ke kiai-kiai. Lebih nyaho tentang Pancasila. Benar gak? Itu kiai-kiai. Kiai ini sepakat dari dulu zaman Kiai Hasyim Asy'ari. Ini negara sudah final. NKRI sudah harga mati. Sudah final. Ini adalah negara yang sudah final. Tidak boleh ada lagi yang ganggu-ganggu NKRI. Mewadai paham-paham untuk dulu. Benar gak? Kau mau paham-paham gagal mah geus tubuh di negara batur gagal dibawa ke Indonesia. Sampura ieu euing rada galak saeutikeun. Sebab loba jelema nu asa aing pang benerna urang teh disalah-salahkeun. Nyebut ieu teh nagara goreng. Islam di dieu teh ditekan, ditekan naon ieu ngaji pikeun nutup jalan bisa keneh. Ngaji di hareupeun kanang sapi aing bisa. Kamari aing ngagorowok di Sukabumi peledak teh bau tar bau sapi. Bau sapi uing nanya, protokol teh ieu bau kieu teh. Sapi eta di penggerbak kanangna di mana negara batur anu bisa ngomong di hareupeun kanang sapi. Masjid leuwih loba masjidna daripada nu salat berjamaahna. Dan tilu geus tinggorowok di masjid bener maraca Quran diintip ku aing kaset merbot keur ngawur kana. Alhamdulillah. Syukuri negara bagus ini. Komo Cipanas mah wae surga. Udara enak, alam bagus, nandai lukur kufur nikmat wae hirup. Syukurah, tiada lagi negeri seindah persada Nusantara. Hutan rimba menghijau tempat bersemayam burung marga satwa. Gunung-gunung tinggi menjulang menambah semarak persadaku. Lembang rai dan sungai-sungai mengukir keindahan abadi. Nusantara, aku pun dilahirkan di sana. Ujung ngaji, hati ngaji. Ngaji telen ngocoblak ayat, tapi balik di dia ngocoblak nyarekan batur. Winker ngaji ya, bersyukuri kayaan Indonesia harus sakit halusnya. Penduduknya tampan-tampan, cantik molek tiada bandingnya. Terkenal manis budi bahasa dan lemah lembut perangainya. Mereka saling menghormati, saling menghargai hak asasi. Mereka bernaung di bawah pusaka Garuda Pancasila.
merah putih lambang Indonesia. Jaga kelestarian sejarah budaya semua, rahmat Tuhan yang Maha Esa. Mari bersama-sama menjaga lingkungan hidup ini. Burung marga satwa sebagainya. Syukur. Kuih sok ajak narik nafas kakak bejala, sok tarik nafas kakak bareng. Betul narik nafas bengek balik tidur. Menarik nafas tuh bengek cager, sok narik nafas kakak. Keluar ke Nima. Hawa si panas sake segerna. Citaan saha? Musaha. Ilungan usaha. Paru-parungan usaha. Renghatnan usaha. Renghat di rumah sakit pakai oksigen mayat? Mayat. Ada mayat tuh? Sekarang kali ngerehat sampai sabati? Teka itu. Berarti kudu loba syukur, dan loba kufur ke Allah. Syukuran ku baca dada. Kabarkan penyakit manusia cek Allah. Tadi di Al-Quran surah Ma'arij dengan dua. Innal insana khuliqa halu'a. Jelema diciptakan ku Allah bagaimana penyakitnya dua. Hiji berkeluh kesah. Dua, menyumputkan kanak-kanak mata. Lalu Allah ditegaskan, idza masahu syarru jazua. Lalu diberi kagorengan, osok berkeluh kesah. Aral, cek bahasa orang lima. Wa idza masahu khairu manua. Lalu diberi kealusan, sok nyumput-nyumput kareta kealusan. Sok, orang diajar, tafakur karena kelakuan orang. Orang kitu ente, tepudu ngaku. Orang tafakur weh, kayaknya ngaku sorangan di tafakur. Diberi kagorengan, aral. Ningali tatanga nyen imah nyeri sirah. Aneh pan jelema kitu bener tuh. Ningali tatanga meuli mobil nyeri huntu. Berarti aing jelema kitu teh. Ningali tatanga maju dagang muria. Ningali tatanga meuli parabola meuli parame. Mun urusanna coba. Tatanga tumpah mobil alus tumpah abulan. Tatanga meuli kulkas jedul hulunanna jedul. Tatanga meuli non meuli TV anyar jedur ga jedur. Tatanga meuli mobil jedur ga jedur. Tungtungna tatanga sagala boga maneh mah boga jejedudan. Da aya palurah nu kitu aya nu kitu. Makanya gara-gara kitu panas paran adean ku muda bareng rangaek mewe tanukan leungit teh syukurna nyebut ke pangeran teh kieu ka aing mah kitu bahasana kufur kana nikmat setiap rezeki dibingkan 10.000 teh cukup 20.000 teh cukup 1.000.000 we teh cukup nyebutna sebab naon tanah tadi ditanya Allah anu ngabeungharkeun jeung nu ngamiskinkeun ngomong-ngomongna padahal eueuh basa ngamiskinkeun innahu huwa aghna wa aqna. Allah mah nu ngabeungharkeun jeung anu nyukupkeun. Sehingga kalau kurang bae syukur. Projo salakina mah duit 10.000, pas eutik mah wios, Pak asal cekap we. Datang 20.000 wios, Pak asal cekap we. Kitu ibu-ibu aya kitu teu lain. 20.000 jadi bibir nyengsel huntu. Bar jeung bibirna ka salakina amukan 20.000. Kecina pira kuda siko kena pun sekue 20.000. Tuntungan nginyem ke warung. Berek kusalaki 20.000, nginyem 100.000 sekue. Terus 2 juta ngomong kesalaki, Pak, hutang ke Cai 2 juta. Cai mana? Warung astagfirullahaladzim. Majelis istighfar, emang tidinya seberapa sekue? 20.000 kan? Budak 5. Nyerik di balik kampung aja, ini deh. Udah di sekolah, udah kayak hayang tahu, hayang tempe, hayang nog, hayang lauk, hayang daging. Wih, hanca yang mereka yang hutang menganyukin. Nya era, tupan tatanga, cahaya teh, he, era mah bayar. Akhirnya selakina mali di jalan tukang, ini tela kaci heran. Kapanya weyan. Nginyum hela kadulurna di panya weyan. Kabeneran dunghar, bari bage. Biasanya gali lobang, tutup lobang. Gali lobang. Lobang digali, menggali lobang untuk menutup lobang. Tertutup sudah lobang yang lama, lobang baru terbuka. Gali lobang, tutup lobang, pinjam uang bayar utang. Gali. Ngerek pamajikan anu nganyuk dibayarku ku duit siapa yang kusatakan
pengelilingnya dia. Pemajikan lalu dibayar pesawati, ayah kita baru ngelak dibayar pesawati mana? Jangan hidun, jangan kompong sama kamu. Sing malengar kena aja. Mereka nanya nggak jawab, sih nggak cerah. Sih nggak cerah, neng, sih nggak jawab teh. Pemajikan lu nganyuk dibayarku. Itu dipangbayarkan ku. Dibayarku sahaki. Mending aja nanginyam nake kawarung. Dia datang nanginyam nake tukang riba. Ke Bang Emo. Ngapoe araremo. Saya berjanji. Saya seri kalau mau pelakunya di dia. Aku ingin doa doa. Ayo minta doa kiai pang doakan pun anak sing soleh. Jadi intip tak wain ngahakan sama Bang Emo. Bang Emo pinjam pakai dahan yang anak penjaring anak nantek soleh kumah. Pasti jiwa tuh minta doa. Mau soleh anak mana? Gitu kan wain aja mana kan galak. Mau soleh anak mana? Tak jadi aing tak. Tak jadi aing tak. Jadi cek seiru. Mau soleh nah, soleh kumah nih pada anak barang halak. Ayah Bang Emok di Cipanas. Ayah bisa ngahakanan duit di Bang Emok ayah. Rek nanya, beki daging babi itu? Nah, itu beki? Haram. Haram. Beki nginum geti itu? Nah, itu beki? Haram. Beki daging anjing itu? Nah, itu tidak haram. Ayah itu Bang Emok, Bang Beda aja daging babi. Siapa? Bang Beda aja kuyung geti. Bang Beda aja ngahakan daging anjing. Siapa Bang Emok dihakan, daging babi tamaki, lembok aja daging babi. Keprokan kelakuan sorangan. Bukan ayah yang mau keprok, ce. Ayah yang mau keprok, padahal manena tukang hakan Bang Emok ayah. Tapi lo bano keprok, eta teh minum teh ada harbang emong. Ngan ayam minum keprok, baca kaciri. Masa ngahakan. Nyerakan sama ngaji si kamu ho-ho. Woy, ngara raci ke Arya. Ayah ajengan jujur. Nigaralis datang ke dia, Bang Emong dihakan. Ya Allah, hidayah adalah punya engkau ya Allah. Dengan ceramah saya hari ini, saya berdoa ya Allah, semoga ceramah saya menjadi wasilah turunnya hidayah pada semua orang-orang yang masih berpaling dari aturanmu ya Allah. Amin. Kalau saya mau ngomong dari hidayah mana Allah bener. Mudah-mudahan kalau Allah diberi hidayah. Balik kiri eren, jangan siapa gara-gara nginjem ke Bang Emok jadi tukang bohong. Dan urek lagi di Bang Emok, ngomong ke anak nu bungsu, neng-neng buka pantonnya. Pun harus ke nama orang itu semangat ayah gitu. Udah kamu kapan dong? Emang gilis, ada mama ayah. Soal mama jawaban yang harus ke mana? Orang itu sama mama gitu. Itu mama lagi cari nyumput ke kamar. Sama bohong itu sukses, udah dilatih bohong. Na'udzubillah, ini. Dari mana asalnya begitu? Dari hati yang tidak bersyukur pada Allah. Makanya hidupan syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Ya uing enak, lamun tebake syukuran moal pertentang yang ngomong bari awak gering. Tapi kuring syukuran sabab ningali batur nu gering geus di kursi rodaan ngacai teu bisa ngomong. Uing dua kali gering masih kena bisa kieu. Makana saya menikmatinya. Oh, cageurna geus 48 tahun, geringna kerek 2 bulan. Mungkin jadi mudah-mudahan sih jadi kifarat dosa. Amin. Nah, coba nikmatna cageur gering, cageur teh mun geus gering. Sigana uing mun dicageurkeun deui ku Allah, geus ngomong ka supir, "Weh, aing cageur deui ceng teh." Teu meunang siang kemah ceng teh. Dur cong salat. Begitu dur dirinya, ngambil dirinya aing di jalan oge. Okay. Kitu ka supir. Eta aing gara-gara na sok lada, blah dituhla. Rumah sa jadi 15 menit ti adan. Bisa jadi ditegur ku Allah. Wing boga santri aya 1000 di Al Jauh Hari, tapi ditinggalkeun wae gawena ngajeu ku kulilingan pada santri neangan uing. Ditegur mungkin ku Allah. Gering sajujun, tu santri neangan sia,
kudu ngasih atau ngaji mereka luar tuh urus santri. Makanya mulai Syawal saya akan ceramah hanya dalam seminggu 3 hari saja, yang 4 hari untuk santri saya di pesantren. Hikmah etatnya ya hikmah nakang gering pe mantak ah gaya we yang gering teka ciri gering sabab era ku Gusti Allah diberi sata di 48 tahun kayak diberi gering 2 bulan ku naon arah bener deh. Oh mau gitu maunya, oh tenang diberes sehat, bener coba sehat, coba gogoh. Hei, gaya bener, gering aja nak, wayah nak. Gering lagi ker di luar, gering teker ngaji di Australia, di Melbourne, ujuk-ujuk ayah nukarasa. Nelfon pun anak menjadi dokter, cek si cikal, cepat ayah ke rumah sakit. CT scan dulu, cek dulu, maka ke Alfred Hospital saya di Melbourne. Gak mung seperti ngobe pagi di rumah siun, ayah bule. Rencang keluar di rumah sakit nanti ini telah ke Sydney ke situ balik karek di Indonesia dirawat di rumah sakit Alislah tujuh kue keluar masih kene kuring ikhtiar di maksimal ini ke Singapura kamu Elizabeth diajak dia berobat deh gitu aina mereka aina masih ke Singapura kemana ke cancager mah cancager ke buat tim buce imas ke toel tadi cancager amin gitu sepe suri sepuluh. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Tungkul matake, tungkul ngame teu halu. Ah, tungkul. Ngame teu berkeluh kesah, tungkul. Tungkul. Cek nu boga mobil untung boga mobil tatang aing mah motor. Cek nu boga motor untung motor tatang aing mah sapeda skuter. Suku muter maksudna. Cek nu boga sapeda untung sapeda bak tatang aing mah leumpang. Cek nu leumpang untung leumpang tatang aing mah cingket leumpang mah. Jenuh cikap untung, tatang aing mah ditek-tek buntung sabeulah. Jenuh buntung-untung kehirup kene tatang aing mah lumpuh. Jenuh lumpuh untung-lumpuh kehirup kene tatang aing mah paek. Jenuh mah untung aing mah mau dianterkeun tatang aing mah palit tu can ka pangi endeuh geus mah. Syukur lah. Jadi mah aya deui pamajikan nu nyengso bibirna ka saati. Tuk jaba menyieun ti MBK. Bang emok jabat teh ini pakai daar, dipake meuli kalung. Bisa da teh kalungna teh wagung dagang teh emok. Sok bagikeun naon eta? Sok bagikeun ke kipas teh naon? Geus tong maca heula eta mah aya aing di dieu sapan. Sok bagikeun. Ngan ulah dibaca heula engke macana aya aing sia aing turun. Geus sopan aing keur ceramah maca eta. Geus tenan heula tong ari maca. Tenan heula. Tong maca dibaca ku sia pake gigi plik we. Aduh ampun. Naon eta coba? Samusudin aing. Oh, Aryan. Rasul Aryan. Kitu pake kitu heula tah ge baca. Kalau dipake kiki pelik unggul ge bisa teu dibaca. Baca asup ka Aryan sabara daftarna. Kumaha sistemna ngaji naon wae keunggulan Aryan aya di dinya ditulis. Sarwe unggul ge boga ajo hari gitu kan. Tapi mah ka ajo hari jauh mun si Aryan ge nu teu teula. Tembe ajo hari mah urang Cipanas ge loba. Santri uing mah ti Papua ge aya. Urang datang teh kajeun loba. Kita jujur dah hayang berpek, hayang dari tumbuhan kan hitungan ulah telak dengan dari mati 225 jelema. Tapi salawih bung, aing mah santri na tonggol belas seribu cukup santri. Dateuing seribu mah ribu dek aing mah urus santri teh. Bener yang bobongan, sabab ibu nak hepan gitu. Lamun budak pinter bisa kelakun cakup bapak. Sok dari sekolah kemana? Lamun budak berdebong di pesantren kan cakup aing. Jadi pikir-pikir pesantren mah urus jelema sesar. Ya tapi bener kalau rasa mulai budak pada gong gue cekin rumah mana bener gak? Gak cekin oke di pasan jadi kami pinta ya kita ngurus jelma dan HP ya tadi kalau bang ngurus jelma sesa inuna ngamuk sesa bapak narudak titipkannya ke air jadi tapi bang mana mata doakin para kiai kita gitu gak cacak-cacak ngadongang binang ngurarudak balik jadi sarole alhamdulillah sabab di lingkung ku ajaran-ajaran agama
insya Allah. Aku beri tadi ke Arya kayak juara Jawa Barat. Genah lu ngaji nah bener. Oke, tuh atuh santri mau ngaji tuh genah. Imamon dari santri, siapa tahu nanti ngan amparehi. Pengiri ngaku piangehi mana? Oh, nah. Santri Arya mau ngaji tuh atuh pasti nanti bener. Terakhir ibu terakhir. Innal insana khuliqa halua idza masau syarru jazua. Rasakin buka. Dibere goreng teh sok gancang goreng sangka ka Gusti Allah. Ka Gusti ningali batur mau ni sagala maju, tani maju, dagang untung, pamajikan mah deuing. Nah, uing eta semplak nya semplak. Dagang daki tinggal daki, dagang tinggal hutang. Kan Gusti teh abdi mun kieu-kieu teuing. Borong misalnya nung hiji oge rindu deuteu wae. Ngomongnya nung lagi upamana sok aing kitu ai uing mah nyanung uing mah. Wah, mulut tadi cekek mah ku ceuing Imas ku dulurin. Nyanung nyanung wah galak ceuing Imas mah kade. Tung pamajikan pikanya nya atuh ceu abdi mah nyana. Aduh geus ngomong ka pamajikan demi Allah, mama sumpah lagi ayah moal kagoda ku nini-nini. Kawin isuk sore panen, racunan susu kada luar sana. Subhanallah. Haluan sok jujur kape. Tapi sabarite. Wa idza massahul khairu manhu'a. Ah, jelas mah maca Quran. Lamun dibere kahadean manhu'a. Disumput-sumput. Weh, singa menang manehna we beunghar teh. Ngebengar di tiap sholat, ya ke masjid tenang weh. Zakat itu aja kudu zakat sakala. Tanya-tanya uing, nunggak-nggak uing, nunggak-nggak uing, nunggak wena di pacaran uing, nangis jadi kudu zakat. Asal usia kan? Padahal titipan di Gusti. Allah. Loh, jangan ngebengar di luar zakat loh, Pak. Ya. Orang-orang zakat kurban ke tanah. Bener? Kurban tanah cek dulu uing mata Lukman. Ustaz Lukman tidinya udut aja. Udut aja muset. Kurban can pernah umroh cangan udut aja. Eta Ustaz Lukman, eta siga uing disebutnya KW2. Rumi siga uing dan dijun KW2 disebutnya dari mana-mana. Ayo alus ngomongnya alus, nanti untuk ceramahnya resep. Nanti diunggul tapi bisa nanti nyanyi. Ayo juga pan nyanyi rek lagu pop hayu dangdut oke sambil di luar rock biasa di dalam rock apalagi asli untuk udut cak musuh ningali unggul pemajikan apa teh sabut kawin cain cak pernah ditanya sih karena unggul kalau yang ditanya mau acung acung gak sih unggul. Dulur kuring, tapi kuring mampir di Anjena Lila di 2 jam di Ma Anjena Bir. Nah sobat, kata kesalwa si ke Bu Yanti, tak sobat, kata ayah Bu Yanti di dia. Nah, Bapak Turan Uing kuliah, kata Bu Yanti. Kang Lukman, Bapak Turan Uing, tak ima di kelas ya, mah. Ustaz Samsudin, Bapak Turan Uing, adik kelas. Di UPTK. Gitu, akhirnya. Manua, disumput-sumput kadang-kadang matanya. Tak, etapa nyakit, berdua teh kudu leungit, kata. Mana jelema anu tobat eta dua panyakit? Allah da dawuh dina sajengna. Illal musallin. Allah. Jelema anu tobat panyakit luh kesah ara jeung nyumput-nyumput kana kalimatan Allah teh ngan jalma-jalma nu daek sarola. Jadi lamun hayang leungit aral, hayang leungit kopet, hayang leungit keluh kesah, hayang leungit tukang nyumputkeun kana kalimatan Allah, resepna teh sarolat kabeh urang Cipanas. Pasok sarolat? Sok. Dur cong cong dur. Cong dur. Dur cong, dur beduh, mau adan cong sholat. Cong dur, cong sholat mohon, beres adan, beres koma, beres salam, dur beduh asan. Asa karek biyo sholat mohon, beres asan, siya sholatnya jam tilu.
isi maju jujur kasatnya suasia iya mah sia retorika namun sia nunjuk jelas masa orang sia kata temana iya mah sia retorika ngadeketkan bahasa loma Sunda nu loma loma teh udah jarak kecil di bawah turang usio ini gini ya jadi hati di bawah turang dan abdi ya yang deket yang kecil kecil jadi hati itu usio jadi hati itu ya teman Sunda lo mah datang ini komen lah YouTube nanti ngerti ya ini kasar kan yang tau sok komen saya tau kan nyawa komen dengan ilmu yang tidak kamu miliki ya salah kasar nyebut kanyut wae sarang ngomong ajungan kejorang nyebut kanyut nah gak ingat kejorang wih, orang sunat nyebut kanyut, kumaha siap pun kalana pun kanyut jadi jeng wadah duit, jeng kunang jadi wadah duit, kanyut kunang namun kanyut ditanya nataran, jadi jelma eraan, kanyut nataran namun kanyut ditanya napuluk, jadi jelma borangan, kanyut napuluk namun santri arian egang pake sarung, kanyut buruk ayah lelaki, kawin cerai, hamur kanyut ayo awewe utang-utang pasti tengah berdekatnya ya gurung sabar orang-orang sunnah bener deh boleh jujur mo saya coba dikasake nyanyi wae kenapa ada nyanyi lagi lagu pepeling wih malah gue Roma tadi lagu syukur ke Indonesia nu alus tuh genah bener genah mernah tumanina gitu wih ngomong lagu nage dawa lain lagu nutup buku emang lagu ayam suka lagu susu yang ini lah susu yang itu lah susu itu lah lagu lagu Roma kan kecepuhan lagu teh ya ayah lagu pepeling ayah lagu teh eling gak mungkin ayah lagu nama cerah pepeling lagu eling palai ini gak lagu teh eling so kurang lagu kami lagu yuk eling eling omat bose bose mat apa? Seorang sarang fokus karena waktu subuh fokusnya awas perhatikan waktu subuh ayo eling eling umat muslimin muslimat ayo orang berjamaah sholat subuh nah kita contoh lagi teling sama boyah dia ngajak sholat subuh fokus karena waktu subuh fokus awas awas cewek fokus awas hati keren maksudnya di sisi sana ya tak asal ya tak sekalipun tapi di ngajak sholat subuh kan tak udah gitu maka itu hayang seserian baik terseri oke kamu makin batu jadi ibadah bener tak dari pada kan ini kena tebatu ini kamu makin batu tau sok nangis fala duzaku anfusakum wa huwa alamu bimani taqwa tadi ini kendalilah si ustaz kau ngerasa diri paling bersih punya ketakuan siap dengan Allah tarang hidup tahajud cantam tuh bawa turun air terangnya hidup karena sholat kemudian hidup tidak mor kira-kira kita mau nyangkala tukang sholat karena tidak mor terangnya kau ngerasa diri berat kan husnul doan kan utarangnya hidup husnul doan bahwa dia tukang tahajud husnul tong suhu tuh bentar tuh yes. Sebab inna ba'mbar dhoni irmun itu sana sebagian prasangka itu dosa katak bagian dosa wain alus lah wih ngali jam gunyulun majarek gunyulun jadi kan baik Pak Jujur ngaji nakil yeah. Ya kasar ayah laguan susurian kacil kalau yang susurian yang siri gendin udah tadinya pantas jalan coba pantas pakai tiung ke pengajian tapi embeknya dihakan ke daging babi nyebut haram getih nyebut haram daging anjing mengadahan ani duit pribadi hakan ngomongin aja daging babi dan sawah haram lu kok usia daging babi so mikir kan aja kan oke mudah-mudahan jadi cakup amin ya Allah ya Rabbah makanya meh calalaga tidak panjang di pihak kata sanoh lah gak sepanjang ya tapa diri tapi sholat tapi miskin sholat wasta'inu bis sobri jadikan sobat dan sholat itu sebagai penolongmu jadi orang mana ya karunet yang salah kita surat kata tangan kata tangan keprokan sujud karena saja ada mulai dia mas sombong sujud kok mau dielingan siapa yang tadi jirin tanah batak sapa lima kali bertungkul kacar
luar sholat adalah alat untuk kita minta tolong pada kata kaya aja mun aya masalah yang salah kita sok curhat-curhatan komo ka jalu mun saja mah babaturan SMP hayo curhat pasti tebareng sekali ditu curhatna ka Gusti Allah hayo ngomong tu belah tukang cicing aing ka dengge siapa ngomong di tengah gagal aing ngarewos ke kadenge, siapa ngomong naon dia ngeleng ecer gigi dan pake kaya nolak lain cuma coba lain pake tiuping udah gitu ayah lah nek yang gue ditunjuk lah Pak Jujur abis sholat rajin gak lupa rajin tapi ayah wae aral tena itu ngomong gitu aral ke ayah wae keluh kesah ayah wae kadang-kadang nyumput-nyumput kadang-kadang mata di Allah masih dipindah baik wabdi padahal ada sholat keren nah hanya gitu nanya ucap alus kata nanya dia masih ngahatnya kayak kadangnya kok aing kayak dia batak kurang jawab ayana ayah nantului ke alladzina hum ala salawatihim da'imu ungkedung-kedang dituluykan sholat nu bisa nahan halu'a jeung manu'a teh nyata sholat anu tuluy-tuluyan sholat nu teu eureun sholat anu saketika teu pernah eureun sholatna lamun jama sholatna teu eureun saketika teu pernah eureun kudu terus sholat sepanjang detak jeung detikna detak jantungna jalan maka detikna teh pakai sholat tiap kita detak pakai sholat jadi temenang erat kita sholat ya. Ayo nangis aja kudu bari sholat ya kan iya kan gue ngomong gila sehingga lu ngalarti gue cari cinta kalau lu nanya nah jujur kan ngomong mau nih teh sholat temenang erat ya erat sholat pada waktu nah tadi lohor sebenernya enak asal biasa kapapin erat lagi ke isak eren, isak ke semua kong hees eren pisang tamah subuh eren sholat subuh kalokot eren sholat kumaku nut eren sholat nut eren maling sholat syariat tapi sholat hate sholat hate te zikir wa akimi sholat tali zikri nu eren nama sholat syariat jika ayam ada kerdariuk aremok ningali uing tapi hate nama terang eren kudu sholat naon zikir hate jelema anu bisa nolak ka gorengan nu tadi teh ngan jelema nu hatena terus nyam hareup ka Gusti Allah. Naon sabab jelema nya dosa? Sabab hatena poho ka Gusti Allah. Moal tak begitu jelema nya dosa kumaha perintah Allah? Lain kita ingat kana dosa. Ingat wae kana dosa teh ingat loba jelema nya poho ka dosa tapi digawe dosa. Loba jelema ingat kata dosa tapi digawe nya isukanna. Naon sabab teh da salah kapa? Da Quran cerita niat-niat dosa. Quran di tanah, lamun yang dosa dan jang inget ka Allah dan inget karena dosa. Walladzina idza fa'alu fa'isyatan aw dhalabu anfusahum dzakarullah. Itu nih yang Ustaz sah, bener tak ayatnya di sisi salah? Kan sih mah apal hafid dia mah. Dzakarullah. Lamun anjeun yang pagawean anu keji Allahumma anfusahum wa tadzalim kana diriku yang dosa yang dosa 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 fadzkurullah maka eling ka Allah karek fastaghfaru bidzunubihim Allah maka ngampura dosa sanges eling lamun geus eling ka sebuah eureun dosana lamun teu eling ka Allah ngan ukur nginget kana dosa anu sukan digawe deui we dosa penyaraho MBK teh haram dalin teu nyaho atuh naku sia di hak lain da teh sia ku Allah hatena leuwih coplok Allah na tingka mana ka Allah teh padahal Allah mah mal bisa diteuneun lamun Allah bisa kene diteuneun berarti can boga isin mata kene teh ayeuna urang cipanas di aladar neangan isin nu sajati leuwih isin nu dibungkus make lawan bodas dibeubeurkeun atawa diteuneun dina kopel lamun coplok kaki ieu dicoplokkeun imit deui katinggalan isin na geus tepi ka Bogor balik deui ka Cipanas isin tinggaleun eta mah isin palsu mana ya isin dicoplokeun keur isin
Uing bahwa tukang nulis isim gitu. Petok-petok aing insun alik mah paling hebat kan di Jawa Barat kayaknya. Nyin wapak teh paling jago na aing cek. Lain teu mana ngampura, pek bae ngan imah kuring keterangkeun baheula mah eta teh dijieun kaku dijieun sesuatu yang hebat. Teuneun ku aing na kopea. Oh, meh aya wibawaan. Teuneun ku aing na beubeur. Gaya. Pas ki ibu ka aing riweuh. Ternyata itu ngaji bae ieu mah isi nu sajak ima tong dieun tong dituna waktu kiri tong dituna waktu ngising ker ki ker ngising isi na kudu napal terus isi nu di mana tah di dia ismu datu ditendang ditalkin kena hati mata gerata lalkin ayun rek ditalkin mah iraha tuh rek ditalkin udah kan ini ngapain woy ayun cek kudu rene dibener kan kita hampur rek aku ingin kesuari ngomong di pesantren di mana-mana talkin mau rek pae kabayang eta tina 1000 penelitian tina 1000 nusakarat di rumah sakit ini penelitian nanti tadi ajak ucapkan kalimat la ilaha tina 1000 nanti lu kan 70 kurang lu bisa ucapkan kalimat lewa lu 830 macet nabat macet dan didada ketulurah didada dipaksaan tadi ajak jadi hari pertama tong dilengitkan talkin eta kudu aya da sunah ngan eta mah masih susu ganang rohmat tong dipawa kejeun urang diheureuykeun kana susu ganang kudu ti ayana mata kamu nalkin luhuran kuburan pan sok kieu sabbatakallah bil qawli sabit kitu leh tuluykeun eta mah atuh tong salik kitu sabbatakallah bil qawli sabit fil hayatid dunya sabata kalau bil qawli tsabit cinting mah dinya koma teteh fil hayati dunya jadi qawli tsabit teh kudu ditetepkeun waktu hirup ampura ye rada ngaji tadi seserian eh ngajina era aing ngaji di pesantren atuh bawaeun mah aya nu komen dina YouTube jujur mah deuh bawaeun ngajina ge nyanyi we kalau aing nyanyi cuy ha teteh jelema kalau aing ngaji molor jadi gitu komen. Apa kade? Lama lolor, kade kade. Kalau bang nyanyi molotot. Kalau bang ngaji malawem, ge komenna jadi mah bae nyanyi. Siap malawem. Terus kade terus kade. Jadi kaul tsabit teh kudu ditetepkeun ada iraha. Fil hayatin. Supaya kakabuan teh mawa kaul tsabit. Supaya nyupiran teh mawa kaul tsabit. Supaya ngantong teh mawa kaul tsabit. Dan geus ditsabitkeun di ayeuna, geus ditetepkeun di mana? Di tempat teh teh kaul tsabit. Lain di dieu ari sabata kaloma ditancepkeun diasekeun ari ngaseuk mah di jero dituruban ku taneuh ngaseukna kudu jero. Sabab lamun deek mah dikorekeun batur. Tah, mata ngahakan MBKG. Teu nancep teh Allahna dina hate. Sigana teh hirup teh ku duit. Sigana teu ngahirupkeun teh duit, teu boga duit teh pasti hayang katutu. Aduh Gusti kumaha ieu teh Gusti. Makanya isukan cang boga beas. Emang hirup tapi ka isuk yakin itu mah. Mikiran isukan ari ayeuna diliwatan. Hirup mah tong mikiran isuk jauh teuing buat tepi ka engke sore ge. Padahal mah jelema mikiran isu ari ayeuna diantep. Ah, ini aku yang rek nanya, Bu. Oke, oh, gitu dah. Terlaji mah. So, pengak kacai heula. Bentuk bikin ngaji ka mereka cai teu kuat. Hiji hayang dua nana jadi hayang dua seragam dua nana. So, ayo deh nungkulurkan gue yang di komentar nih. So. Cikrek nanya ke Ece, woi. Masa roh, ada tinggal di. Rukun iman teh ayah. Benar. Rukun iman nomor 5 teh iman karena poe? Akhir. Poe akhir. Eh, poe akhir teh iraha. Poe kiamat iraha teteh. Kumaha jawabannya? Wallahu alam uing teu nanya ka Gusti Allah nanya ka mana? Jawabannya jadi wallahu alam nya wallahu alam.
Kuya tanya ke Allah, nanya ke mana? Ira apa kiamat? Ira apa akhirnya? Apa ente? Apa ente apa akhirnya? Ira? Ini mereka tanya, ayam apa nih suka dihirup atau malah? Jadi ya kabeh jelema teu apal isuk hirup keneh atau geus maot. Lamun kabeh jelema nu ieu di tempat eueuh nu apal isuk hirup keneh atau maot, maka poe ayeuna teh poe terakhir. Can ngarti keneh. Tapi saya teh lumalaweun jadi lola, lodi ngapa penting hiji. Lamun nu aya di dieu sadayana teu apal enjing hirup atau geus maot, maka ayeuna teh poe akhir. Poe akhir teh ayeuna, nabet ayeuna pajujuna isuk mah teu nyaho urang hirup keneh atawa maot. Itu mikiran poe kiamat, ka kiamat mah pasti aya. Mun mau ditanya poe akhir teh ayeuna, nabet ayeuna da isuk mah teu nyaho. Patak mun cager tong dingkengke, mun bager tong dingkengke, mun bener tong dingkengke. Langsung ayeuna bisi tetepi ka engke. Engke teh iraha? Engke teh ayeuna ceuk tadi, engke teh ayeuna ceuk. Jadi Pak Juju teh jadi iraha engke tadi telepon ngelohor teh ngomong. Ah, ini ah karya jadi bener jadi Pak Juju. Heeh, iraha engke. Kita ngomong teh jam 8. Kita ngomong jam 8 untung hirup tepi ka ayeuna. Mun paeh jam 10 teh tepi ka engke. Mata tong engke. Poe akhir teh iraha? Mata salat teh tong sok engke engke. Dur beduk jam 3 leuwih 7 menit. Asar. Hayo engkewe abdi mah jam setengah opat. Komo abdi jam opat teh bisa jam opat teh setengah lima bisa. Ngan lamun mane ngadagua setengah lima sholat toho, sholat asar, yakin itu hirup tapi setengah lima. Kumala mah setengah opat pae. Serius makanya di Al-Johari geus dibiasakeun di pasantren 10 menit memang waktu sholat eureun ngaji. Rek ngaji naon anu penting teu meunang. Siap sholat. Sebab naon? Sebab dibiasakan pasantren santri kudu durcong supaya ke balik jadi kiai ge biasa di pasantren durcong. Nah, sebab nak balik kiai sok lalai sholat di mana? Kadang-kadang mustamina makumna geus aradan, geus koromat, geus sholat qobliyah kiai modal keneh dicari. Jadi buta teh mun can datang uing mah can komat. Nah, sebab begitu. Sebab dibiasakan ke di pasantren ge kitu. Mun ada ngaji keneh, eureun ngadina. Salat buru-buru. Nah begitu, mun aya nu paeh santri geus asup waktu salat tanggung jawab kiai kana tarok santri nu can salat. Ampura aya uing jadi kieu ngomong ya, paduli aing mah. Bae pan panimu uing ya, menang tafakur uing. Bisi tapi sirek beda, tenang naon sok kana uing mah kitu. Kuyos pajujur dan ujung ngaos, ujung mas ilmu agama ari ilmu keur naon? Keur makin loba ilmu makin amal bener. Alus mana sholat awal waktu jeung akhir waktu? Sepakat? Semua setuju? Setuju. Nah, sok dilatus di loba kun ngomong nake. Gitu hadirinnya. Makanya yuk ah, kayaknya orang mau bener. Supaya alladzina hum ala sholawatin daimun. Supaya orang teh daim sholatnya. Tohor ka asar, tohor na beres. Waktu ngadaguan asar, sholat wae hatena, hate nu sholat, hate nu dikir ka Gusti Allah. Mata kancang talkinkeun dikirna kana hate graneangan mursyid. Ulah sok dihengke-engke ngan mursyid teh graneangan mursyid. Ulah sombong ku kitab loba, ulah sombong ku santri loba. Dari urusan ngaji bisa jente, nu bisa ngaji mah bisa, nu loba kitab mah leuwih loba. Tapi mun hate teu diurus, maka eta kitab teu hartian, eta santri nu loba eueuh hartian. Graneangan mursyid, gratalkinkeun eta la ilaha illallah. Dina ruh jismani, ruh ruhani, ruh sultani, meh ruh kudsina teu hese kaluar, meh dijemput ku Izrail teh. Ulahnya daguan geus ngajepat karek di hareuwasan. Hayong ngagruan ajengan minta ditalkin, ajenganna keur sakarat sarua. Lumpat deui ka ajengan belah lebah keur sakarat keneh ajenganna. Pajujur mah lebay ngomong teh najeng lebay da aya sakarat bareng Israfil nyup songsong paeh kabeh sanu rek naoki. Diulang-ulang kuy mah ngomong teh paduli teuing. Da tandih mah kudu diulang-ulang meh jadi peringatan bener ah. Persib main jeung Persija. Isukan main jeung Arema isukan heuh.
Lu ingat tuh ke sinetron na resep persi. Lu ingat tiba lu ke resep persi mah tiluan resep persi dasar. Lu hiji mah komor kuniman teh tujuh kang aji mah. Kuniman di mana saya teh genep Asia tujuh. Namun kaya di muka tujuh aing iman ke persi geger. Saking fanatik na cek karena persi. Gak saya tamu pujian terbalik cek. Ula sok sholat iman. Kupami ayah masjid mah. Di bumi atawa sema kajabi ayah persib mah gitu sekarang udah yang cekain lu persib main yang persija lah yang persija mah nanti sebetulnya El Clasico akhirnya El Clasico mun Madrid mah jeung Barca penjaga gawang persib mah main cret. Bapak Sa'win dititah jadi penjaga gawang. Baik lah yang nurut kata umuh teh. Efek teh penalti ka Persib. Nuna jongna si Sinik pemain Persib yang lupa alusnya teh. Penjaga gawang si Jujun gadungan. Dan kita karek nih harewasan ku pelatih penjaga gawang kita kangen gawang. Mun Sinik itu Pak Jujun kia. Mun Sinik itu Pak Jujun kia. Masih di harewasan kia baru-baru mikiran nunga harewasan. Ini nyari bongok si Sinik besar. Ini tengah nanti kok yang dikirkan. Ijro irek nyabut nyawa, nurek dicabut nyawana jelema jika urang nu loba dosa. Geus kitu arek teh rewosan, celina deke da bakal asup kitu. Hampura ulah dia ngabuna ieu teh nang contoh. Ijro irek teh anu nyabut nyawa lanceuk eceu Ijro. Nyabut nyawa tatang eceu Ijro, aki eceu ku Ijro. Bener beuh? Jadi Ijro mah ti Nabi Adam pikaena pemain celaka. Nurek dicabut teh. Odah, Iman, Jujun, Jejen, Jojon, Ikos, Ikin, Eman, juga mana ternyariin dosa. Ampun, Gusti. Pas rek pae, karek di harewasan, Pak Jengan, pikir akan la ilah ilah. Gampang gitu bisa ngecek. Di dadak waktu hari kita. Kegabah, ti ayo na, ngurus rote, mesa roh. Tong mwe sirah wese teh. Ya iya nanggung sorot emang munah tong mau emane wae mana sorot dialajar hampura kuring oge lain berarti ya kan kuring geker diajar nikmat ciri dikir ges memansar hampang awak kana kahadean hampang nyarita hade hampang nenyo perkara hade hoream nempo perkara goreng hoream lempang kena gorengan hoream nyen dosa. Ciri pikir can memancar karena kolbu urang berarti urang resep kene ingin tebalik resep kene karena maksiat becek kaluhur make tiung hayo ka anak make lejing penaya nu kitu apa lejing salana lepet gegeleun anjing penaya geus memancar mah hatena geus astagfirullah Allah bendu engal ngamu anwar syar'i ngerasa. Ece ngawo jilbab, dibengket ke Epi Narut, pasti ngani ampul-ampulan. Gancang ngaca, Gusti, apaan e jilbab teh nutup orat. Ya teh orat, gancang dipanyangkin, ditarik ku sorangan. Tan mikir seksi harapan batur, seksi mah depan suami aja. Tawarkin, mendisa hangitkin, lah sosorodotan di matanya. Sorodot, natangnya, sesekirau mah ngahangitkin gerbang. Allahu Akbar. Kahartos gue itu kahartos. Kahartos patali parantos kahartos patali waktos. Mangga parantos we. Kami siap nyiup-nyiupkeun artos. Artos. Tempura heureuy-heureuy cuy. Tak gitu nya. Maka alladzina hum ala salatihim daimun. Teh eta daimun. Iya we, daimun mata. Hei, iya tah daimun mata. Tiap detak jantung zikir ka Allah. Rek kamak sama siatan, gancang pikir mah jadi mengkol karena kamak siatan lempeng wek karena kehadiran. Tak entah pak, kermacu di kebon, wawak baru wawak baru. Lompat buru-buru balik, gancang kamak sigit. Kerdi ima, wawak baru wawak baru. Lepaskan kabe, lompat kamak sigit. Maku dibitit aku pemajikan anak, bener deh. Dengar dengan adhan, terika terwas. Atau udah panggilan ti Gusti. Kurang hitung, cek. Hei, sholat syariat mah gak bisa dihitung. Sapoe, sapeting, sabar aja. 24 hari sholat sabar waktu. 5. Sekali waktu sholat sabar menit.
menit. Masa 10 lagi itu, 5 berarti 50. Tina 24 jam dengan ukur 50 menit dipakai sholat. Pakai nonton sinetron sebarang jam? Da Akademi Indosiar sebarang jam? Ngomong jen batur sebarang jam? Ngadium di MBK sebarang jam? Sebarang ulu hiji bakal disusul. Ini saya tidak mau cair duit ulu maneh. Astagfirullahaladzim, ma'udzubillahi min. Jadi sia-sia kita dengan hidup kita, masya Allah. Padahal Allah berenyaho, innamal hayatud dunya la'ibu wa lahun. Hei, aridunya mahri sendaguro wa annadaral akhirah lahiyal hayawanu laukanu ya'lamun. Kehidupan akhirat masa benar-benar kehidupan kejar pas sama tahun terus genep puluh pada tilu kuatil tahun di panggila nugas genep puluh empat tahun agis lebih nugas genep puluh dua tahun saban bulan tilu bulan di kadang hati-hati. Iza ya ajalhum layas tak hilu rasa atau walayas tak timun bahwa bisa nawar nyawa mati nyaho lain A, lain abjad mun abjad wir ganti ngaran mah jujur nek diganti ku zuzun beta lain ku abjad namun ku abjad mah Asep, Ahmad, Apun asisten ai itu apai, ai, ati mana parah ya kan. Tapi dari itu abjad, benar kan? Itu abjad, sanes umur. Patile maut pangkulu luwih. Nikah adila luwih tihla sibatan patile mautnya. Sebab naon, maut lain ku abjad. Tapi maut ku Allah SWT. Makana, muntah boga duit, ingat mengahirukan anjen dari duit tapi gusti. Anjen kene, jadi pemajikan tukang tani, kalau naki halal rezeki. Daripada jadi pemajikan pejabat duit namun ngebang satiranya. Kajen kene dahar sangu di perut maki jen uyah perutkan daging 5 kilo tapi halal. Oh salah ya. Kajen kene dahar jen uyah jen cengek tapi halal daripada dahar segala ayah tapi haram rezeki. Alhamdulillah ini. Beres di dia hiji diajar sholat anu bener. Diajar dengan mursyid supaya ngasukkan etah pikir karena hati meh bisa sholat salilahnya. Tukar tilu meh jauh tidak maksiat. MBK malidahar, muharam malidahar, muhalal wudhu malidahar. Insya Allah berkah kurang cipanasan. Atau sajam langkung 22 menit. Insya Allah manfaat. Nah betul, pangsa kering di asar. Insya Allah 12 menit di kurang asuk karna asyar. 20 menit di asuk karna asyar. Mudah-mudahan manfaat. Cari-cari, tunggu kacen-kacen nggak doa kan biasa. Dibantu kudik, saya ketok lainnya. Jantan gitu sama orang ada cengkak. Orang ada doa lah ke Allah. Mugia sadaya anu terlibat kena acara boh hartana boh tanah gina imutanana sing digentosan ku Allah berlipatkan. Amin. Amin. Gak kikir lah pakai duit, pakai duit mah malah jadi. Oke, sudah benar lah. Yang panggung pakai papan. Cuman cegung. Pakai duit. Doakan Aryad, mugia Aryad makin majeng. Bisa melahirkan generasi Robi-Robiya, amin. Almarhum, mugia Allah nempatkan di tempat mulayak di sisi ini. Saya pemaksadan Ece, kawan sametan sing ingal kebayar. Kagungan putra can soleh sing saroleh. Kagungan coroket can bager sing bager. Kagungan bojo can soleh sing soleh. Insyaallah saya pemaksadan saya dugi ku Allah engal dikebul kan berasal. Sing kuring ngedoakan abdi sing soleh pun bojo sing soleh pun anak sing soleh. Anak tujuh abdi tenu ayah lima tu hakim sing saroleh. Abdi mah lima teh ti duaan abdi mah teh kece. Di tujuh teh ya abdi jeung ti pamajikan lain. Kasamaan mah jadi anak kalau jadi cucu mah. Ya betul anak sing saroleh. Cici lu atuh apa geus kita mah kasali ka teh. Teu jadi jadi geus kieu cek cek cek. Teu masih kata di geus kieu. Kayaknya teman-teman
kemarin jadi stop kemarin dengerin ngomong ke bilik tuh. Oke bilik alhamdulillah maka pas kamar gini kayak kemarin kayak ngecobla tuh. Bisa kena ngecobla ah tenang bisa kena ngecobla. Wakil bisa sempurna yang terjaga ke Allah. Supaya jadi tanu manfaat. Amin. Bisa soal-soal ngawas ayah hiruyan insya Allah ya hiruyan akhirnya gerak kemui di mati. Allahumma salli wa sallim anil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami' ahwali wa afa. Utaqbilana biha jami' al-hajah. Utaqahiruna biha min jami' sayyiat. Utarfa'una biha anda ka'adat darajah. Utaqalliguna biha aqsal ghayah. Min jami' al-khayrati fil hayati wa'adal mamat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfirlana. Utarhamna lana kuna khasirih. Rabbana azimna munzala mubaraka wa nukhir muzlin. Rabbana fah baynana wa bayna qawmina bilhaqi wa anta khul fatahin. Rabbana afrid anina sabran wa tabbit aqdaman wa sunna ala al-qabil kafirin. Wa sunna ala al-qabil kafirin. Wa sunna ala al-qabil kafirin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu. Wa kullu lukulli berahmatika ya rahman rahimin. Subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun. Assalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هاتوا هون هاتوا